Diriwayatkeun ti Sulaiman bin Buraidah anjeunna ti bapana radhiyallahu ta'ala anhu. Bapana Sulaiman berarti ti Buraidah. Muga nilar bendu Gusti Allah ka Sulaiman jeung bapana. Saur Sulaiman saur bapana nu katampi ku putrana kana Rasulullah. Aya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum eta ngabejaan ngawurukan ka manusa harita ka para sahabat. Di mana keluar ti imah menuju pakuburan, datang ke kuburan ngabejaan Kangjeng Nabi supaya ngararucap salam. Bentuk salamna ieu assalamualaikum ahla diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insyaallahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Etalah paranti uruk salam ka ahli-ahli kubur. Kangjeng Nabi ngawurukan salam lamun henteu aya faedahna moal nitah uluk salam. Faedahna uluk salam berarti aya jawaban ahli-ahli kubur ketika urang uluk salam nyana ngajawab Waalaikumsalam beb. Waalaikumsalam. Jadi nyada nggak jawab. Kok teu pernah kadenge? Coba-coba mun ente ngadenge. Komo lamun penting. Asar bae sorangan. Urang asar jarah haju salam. Assalamualaikum ya ahla diyar. Salam. Geus cek urang baliklah hampura. Moal terus udah gua. Sebab urang gua masih kene berat ka makhluk. Dumentak urang dititah ge ziarah sorangan lain babarengan kana bus bari aya untungan atawa lain ziarah tuh nu kos kitu mah tama refreshing we tama bermotif ziarah. Iya sorangan jangan tempat tu sepi. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Petik 11, 12, jam 1, jam 2. Waalaikumsalam. Ono keperluan opo ge? Oh berarti wong Jawa iki. Urang sieun sebab urang berat ka makhluk. Geserkeun geura perasaan urang. Lamun urang masih keneh make perasaan nu ieu boro-boro di kuburan, di jero imah sorangan coba. Make perasaan nu ieu mah tetep bae moal kuat. Aya wiridan pamajikan korban. Cek pamajikan teh aya naon ieu? Hudang, hudang, hudang. Tungguan tadi dinya aing deuk wiridan. Nya di dinya nu wiridan aya ieu di dia nu nungguan. Loba omong kerja sama untungna mah kabehan. Eta al hikmat tah kos kitu mah. Jadi sorangan geserkeun keyakinan jeung perasaan urang nu ieu. Lamun make nu ieu bae mah atuh kieu bae hiji sieun borangan majawatek. Mereka duana moal ngeunah ibadah teh. Tapi lamun digeserkeun mah tak ieu cenah kiai ngageserkeun kumaha. Tak ieu lah ngageserkeun perasaan eta lah nu sulit. Nu sulit teh ngageserkeun perasaanana. Kunaon atuh cenah kiai teh dibikeun ka batur ta perasaan pugu kiai na geser wacan ngageser. Sarua jeung ente. Kudu ditungguan bae sieun teu meunang nu kakersekan kiai na ge haju ngaringkuk. Boro-boro ngageserkeun batur, pugunya na ge sarua. Tengah-tengah maca sholawat kosrek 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 kosrek. Sadaqallahul azim. Geus. Ai kanyawan isuk-isuk nu kosrek-kosrek teh sial horeng ucing tah mah. Horenganan beuheungna aya kantong keresekan. Jadi nyala leumpang teh kosrek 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 padu kurang pajar momonon bae. Anu borangan mah kos kitu nu borangan. Eta borangan ngaranna. Naik sepeda gubrak. Wah, pocong kajen buku mah. Pasti pocong. Ringkuk. Udah dan di deuleu aya deui diteangkeun ku nya. Bari ngorandang-ngorandang. Orang datang keluar sial, tangkal kadong dong dipotong dek Agustus dipoles pakai kapur pajar pocong. Nyiksa awak pan nya teh. Ye, nyawa kitu batu aing terus eta teh borangan mah kos kitu tah. Borangan. Mantak nyana haju ti harita beranian. Dah horenganan eueuh pocong. Orang malam Jumat deui naik sepeda deui aya ngejentul. Wah, tangkal kadongdong tah mah. Kajen ku kumaha ge diteruskeun ku nyana. Barang ditewak teu beunang. Ye, pocong beneran ngaguling. Tah, perasaan teh ta geserkeun, geserkeun hese ngaji tauhid. Ku tauhid ke bakal nata. Ih, geus puguh. Wujud kidam bakom mukhalafah lil hawadisi qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat qudar malah geus diwurukeun ka batur. Tapi borangan keneh baja. Wujud kidam bako, wujud hartina aya. Allah teh kasipatan ku aya wajib ayana. Enggeus. Ayana Allah kasipatan ku kidam hartina ti heula teu kapiheula. Bako hartina Allah teh langgeng teu aya tungtungna. Geus diwurukeun ka batur malah dimantekan sagala. Tapi eta borangan bae. Kajahoan boranganna balik ti masjid ngagerokeun pamajikanna. Euy. Ya hei hei hei. Kunaon ada gegeroan? Sieun aing. Tadi tas ngaji tauhid, tapi balik ti masjid gegeroan ka pamajikanna. Sieun cakena, sia jurig. Tah tauhid ka mana tauhid? Tauhid mah tauhid tah tauhid diletah doang. Ah, eta ngaji tauhid teh kos kitu. Bacakeun ku ente lamun aya kasieun, aya jurig komo ka deuleu. Eta bae eta ayat kursi, bacakeun. Deh coba ge, leungit nyana. Bah, bener urang leumpang di peuting lah cek kiai ge maca ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Aya nu gebreg-gebreg tah. Di tangkal awi teh grur ah ieu jurig berarti. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa juga handap. Enahan aya di hareup. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm ma fis samawati wal ardh. Cak jurig teh aing ge bisa ayat kursi kos kitu mah. Ayat kursi kos kitu mah aing ge bisa. Sebab sarua ayat kursi urang nu dibaca ku urang jeung ayat kursi nu dibaca ku jurig. Sarua. Saurang lagi bersifat jurig. Jadi sarua tuh naon bedana sia jeung aing cek dia teh. Sia nonton TV aing nonton TV. Sia main bola aing main bola. Atuh akur atuh teu banjur ayat kursina. Kumaha deui carana ieu? Kumaha deui carana ieu neangan supaya ulah borangan? Bejana Tuan Syekh Abdul Qadir mah di leuweung 3 tahun. Bejana Imam Ghazali mah 13 tahun. Bejana Imam Syafi'i mah 1 tahun. Kangjeng Nabi di luhur gunung Jabal Nur. Sorangan bae Kangjeng Nabi mah. Teu dibarengan ku sasaha. Guru-guru urang tararapa geuning di leuweung. Eta Syekh Magribi osok kapanggih kapan jeung Syekh Asnawi. Syekh Asnawi mun naik kuda kapanggih tah nu kuari makam teh Syekh Magribi di dinya. Ngobrol kapan di leuweung. Berarti Syekh Asnawi teh Syekh Asnawi teh caringin teh osok ngobrol jeung nu kararitu di leuweung. Kok teu sieun sih? Ai aing sieun mulai tah, mulai tah. Ji Atuh sia mah boga guruna si Golkar. Nu borangan atuh pasti kasihan nyurupna ge Golkar deui bae. Borangan deui bae. Boga guruna atuh nu tegep. Anu teu sieuneun ka jurig. Kakarak. Mun magi jurig dek bae. Ya bejakeun sia ka guru aing. Sieuneun nyana sebab guruna sakti. Tapi lamun orang boga guruna Golkar, bejakeun sia ka guru aing. Deh guru sia ge bareng jeung aing. Deuk kumaha coba urang ayo. Tuh. Di Garut mah di Garut aya si Tikol Bunia. Jin mondok ngaranna si Tikol Bunia. Oh sok nyanding ka santri, sok ngaganggu ka santri. Aya santri pernah dibawa ku si Tikol Bunia sabulan teu balik. Geus ditarekahan kieu kitu kieu kitu ge hese bae. Tapi eta ulah babacaan di Garut mah bejakeun sia ku aing ka mama, asal kitu bae cager. Aya santri nu kasandingan, heh sia jinnya. Bejakeun sia ku aing ka mama, cager eta. Coba kuari, hei jin, bejakeun ku aing ka Habib Rozak, mana? Jadi guru teh sakti. Oh, guru sakti mah teh bejakeun sia ku aing ka mama, calager kabeh ge. Masya Allah. Tah eta kos kadar itu tah. Coba kuari bejakeun ku aing sia ka guru aing. Guru sia di mana sakieu teh. Jadi itu belah raja. Golkarnya. Atuh gitu banjur. Tuh. Nu mantak urang teh dina thariqah mah ngahayal heula kadanan ku tapakur. Urang diuk teh di makam, diuk teh di kamar, lain diri aing ye nu diuk. Guru aing. Ngahayal kitu heula tah, tak ku Muhammadiyah mah disengserikeun kitu teh. Ye sasar sia cek Muhammadiyah. Cekel ku aing huluna pantogeun sia. Sasarkeun batur sia. Cicing sia. Kudu pantogeun heula tah Muhammadiyah mah pantogeun, teu dipantogeun mah beres. Aja nya mantogeun urang deui. Urang mantogeun nya gelut. Dek dengan yakin jadi gelut. Ngahayal heula, aing aing, guru aing nu diuk teh. Menya setan wanian ka guru aing. Je, urang ngahayalkeun guru. Begitu urang teh salat je, ja guru aing mah husu pan aing teu. Berarti lain guru aing ya sia berarti. Carekan gua urang awak urang. Dibulak-balik, dibulang-baling awak urang teh ulah dihayalkeun diri urang, guru urang. Naik ka guruna, naik ka guruna, naik ka guruna. Mantak aya silsilah teh lain sasilsilah silsilahna. Ari silsilah mah fotokopi bikeun babari dibaca ku urang. Nu datang jurig. Jin, jalain jangkos kitu. Urang teh niru guru lempangna, diukna, ibadahna, silsilah teh lain sasilsilah silsilahna. Oh, guru urang lamun hudang jam 3 geus urang mah dikurangan geus 3.30. Lantaran puyeng keneh turun jam 4, puyeng keneh jam 7. Keur carita torekat mah kos kitu. Ih, ulah dihayalkeun diri urang. Tah, urang di masjid sorangan dipoekan. Wot. Allahu akbar. Coba ge. Urang ngahayalkeun urang teh wali. Ngahayal aing wali ye. Tuhan Syekh Abdul Qadir aing ye. Allahu akbar. Aya jurig. Abdul Qadir sial sia. Kuadan wanian ka aing sia. Allahu akbar. Sebentar Abdul Qadir mah digalemohan ku jurig teh kapan nya. Satahun jurig bae. Nafsu teh. Satahun ku hewan-hewan. Satahun ku awewe geulis. Eta nu ngeunah henteu ku awewe geulis teh. Atuh emang siapa kitu malulu. Aduh, dasar nafsu nafsu wanita meureunana. Ta eta urang teh berthoriqoh, bersilsilah, hayalkeun guru urang hebat ibadahna. Moal. Moal emang kos kitu, coba dicoba ke peuting. Coba. Ya urang jeung tengah peuting, urang hayalkeun, yo. Syekh Asnawi Caringin mah tengah peuting teh nya mah salat zikir jatuh sieun, coba ngahayalkeun diri urang teh Syekh Asnawi. Ye, masih moal. Coba ge, cobaan ge. Moal bae kajian kumaha ge, moal sieun. Ketika urang sieun, berarti atuh urang teh mah nu asli. Lain Syekh Asnawi, Syekh Asnawi teh sieuneun. Begitu aya pocong, ya saya sawi teh sieun. Aya sia atuh aing sieun. Atuh lompat ja aing mah. Aduh, hese jasa ibadah teh geserkeun rasa nu ieu seseleh. Teu bisa satahun 2 tahun. Masya Allah karim. Geus heula ieu mah keur cerita salam bae heula. Assalamualaikum ahla diyar minal mu'minina wal muslimin. Ieu mah riwayat Sulaiman ieu, ke riwayat lain aya deui. Wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Al-Fatihah. Oh, di Al-Fatihah. Teu dan ku urang Al-Fatihah. Ngarobah hadis. Hadis salam geus bisa kitu. Rawahu Muslimun. Al-ma'na al-ijmaliyu wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal khalqu wal amru. Lan anapun utawi alam khalqu lan alam amru iku bal khalqu maka utawi alam khalqu ibaratun iku ibarat an khalqil asya'i bitadrij saking ada meling pirang-pirang perkara kalawan nungtut asbama qadatul hikmah kalawan ngitung-ngitung barang kang rapi ing mapa hikmah. Ila anal amra la yanfaku angin satuhune alam amra iku ora pecati amru anil khalqi saking khalqi illa fil mujizati lin nabi angin ing dalam mujizat kadoe Kangjeng Nabi awil karamati lil wali atawa karamah kadoe wali. Kama la tanfakul qudratu kaya oleh orang nana pecat apa sifat kudrat anil hikmati saking hikmah lianna alamal khalqi min jumlatil hikmah karena satuhune alam khalqi ikut tetep saking jumlahan hikmah allati waqa'a bihal istitar kang tudiba biha kalawan lati opal istitaru istitar lisiril kudrati kedua rahasia kudrat lisiril kudrati kedua rahasia kudrat. Moal diangkat jelema jadi wali lamun can bisa ngabedakeun antara alam kholqi jeung alam amri. Can jadi wali mun nyana can bisa ngabedakeun ku perasaan nyana antara alam kholqi jeung alam amri. Alam kholqi teh ibaratun an kholqil asya'i bitadrij asba maqtadatul hikmah. Hiji ibarat tina ngadamel berbagai perkara kalawan nungtut, kalawan ngitung-ngitung peterapan hikmah. Beda jeung alam amri. Alam amri ma la yanfaku anil khalqi moal kaluar tina alam khalqi illa fil mujizat lin nabi awil karamah lil wali. Ieu mah carita asakna bae. Setiap perkara aya alam khalqi aya alam amri. Naon bae kos kitu. Ngan keur tertuju ka manusa, urang dek mengenal Allah, ngenal heula alam khalqi jeung alam amri. 10 nu aya di urang teh 10 alam. 10 lelembutan disebut alam, alam khalqi, alam amri. Jerona lelembutan disebut latifah. 10 kabehna. Dibagi dua, hiji alam kholqi, nomor kedua alam amri. Alam kholqi teh nu mana? Alam kholqi teh hiji latifatul qalb, dedeg pangadeg urang. Jumlahna aya opat unsur disebutna unsurul ardi, unsurul ma'i, unsurul hawa, unsurun nar, opat unsur ngarana kolab. Iyalah awak urang terbuat tina taneuh, terbuat tina cai, terbuat tina kitu hawa, terbuat tina seuneu. Iyalah nu dibutuhkeun ku manusia lantaran manusia dibuat tina opat unsur. Eueuh taneuh paeh, eueuh mau cai modar, eueuh hawa koit, eueuh seuneu isdet. Nu opat kudu aya disebut kolab. Iyalah alam khalqi, pembuatan manusia tersusun daripada empat unsur. Nomor hiji deui ieu adalah nafsu. Iyalah alam khalqi. Setelah tersusun tinu opat jadilah manusia, di manusia ditendeuna nafsu ku Gusti Allah. Ayalah nafsuan. Nafsu eta teh ngabogaan opat sifat. Aya sifat rububiyah, aya sifat syaitoniyah, aya sifat bahimiyah, aya sifat sabuyah. Opat tadi dinya teh sifat rububiyah di mana jelema kibir, sombong, aya sifat fakhriyah, aya sifat kibriyah. Datang ke kos Firaun, ana rabbukumul a'la cak Firaun, aing pangeran sia nu luhur. Sifat kibir, sifat sombong, sifat rububiyah nu kos kitu ngaranna. Hayang di alam ku makhluk, ya Allah nu hayang di alam mah. Sombong, ya Allah nu sombong mah. Kumagungan, ya Allah nu kumagungan mah. Aya di diri urang, berarti urang kasipatan ku nafsu, nafsuna sifat rububiyah. Aya deui sifat teh sifat bahimiyah. Sifat bahimiyah mah sifat kehewanan. Sifat kehewanan mah asal tertutupi syahwat beteng jeung syahwat parji. Dulu embe asalnya tuan manggih bikangna kececas. Aya kotok kakak aya mangsana kececas. Kebo kitu kene oe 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 tumpakan kececas. Lamun manusia ngan sakadar hayang sebeh beteng jeung awewe berarti ieu teh beda saeutik jeung kebo. Beda tipis. Kebo eta teh kos kitu tah. Sifat bahimiyah berarti di diri ndak nafsu tah. Sifat syaitoniah aya hasad setan anu sok hasud mah. Sok hasud mah aya ngunek-ngunek setan nu sok ngunek-ngunek mah. Aya deui anu ngajakan kana dol sasar setan, nu ngajakan kana sasar mah, nu ngajakan kana munkarat setan, maksiat munkarat. Mun aya jelema hasud hikdu ngajakna kana salah bae berarti nafsuna nafsu syaitoniah. Aya nafsu sabuyah, nafsu sabuyah mah deukna ngarusak bae. Lamun ka jelema hayang nempilingan bae, lamun ka jelema hayang ngarusak bae, ima ngarusak hartana wa ima ngarusak awakna. Sifat sabuyah naon bedana jeung macan jeung maung. Di diri urang teh saenggeusna dibentukeun opat unsur ditendenan nafsu, nafsu nanu tadi teh ieulah alam khalqi, kitulah Allah ngadamel. Lamun urang terus bae kos kitu, kieu awak urang ketika neuleuh jelema nu teu ngahormat ka urang, urang bendu, da aya sifat di urang. Ketika neuleuh awewe bangun mencrang amat, hayang mukakeun bae androkna. Iya ngadoa ge, bu kadoa-doa dibawa. Eta apa kata kos kitu. Tah, iya berarti ieu sifat bahimiyah tinggi ya kanjeng. Tinggi ya sifat bahimiyah nih. Tah, kitu bae terus bae kitu bae. Lamun eta tadi urusan ku urang teh, tadi urusan. Urang make baju hayang kalem ku jelema. Urang make mobil hayang kalem ku jelema. Ditumpangkeun dina kebutuhan, tetapi aya hayang kalem setan. Terus bae kitu jeung kitu, kitu jeung kitu. Ketika urang asa aing rububiyah berarti hayang dihormat ku batur, hayang di alam ku batur, sifat rububiyah. Bila perlu siapa anak buah aing kabeh, aing nu jadi bos nama rububiyah berarti. Lamun teu di urusan alam kholqi kitu bae, moal ngageser-ngageser. Kuari urang naik ke alam amri. Alam amri ialah nu lima latifah. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa. Eta alam amri nu kos kitu ngaranna. Lelembutan-lelembutan nu kudu diurus teh eta ngageserkeun tina alam kholqi ke alam amri kudu aya nu nungtun. Lamun eueuh nu nungtun datang ka paeh urang aya di alam kholqi bae, terus bae kos kieu. Nah iyalah nu mantak gairah ibadah teh saha nu bisa naikkeun gairah ibadah dan ceramahan ge henteu, hanya jelema nu geus ngageser perasaanana dibawa ku perasaan kiai nu geus ngageser tina alam kholqi ka alam amri. Lalaunan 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 nu tadina teresep ngaji jadi resep, nu tadina teresep salat jadi rada nyai-nyayan, nu tadina haye teu husuk wari rada hayang kakarak hayang bae heula, kadanan ku husuk hayang bae heula. Nu tadina tilok hudang peuting kuari digeserkeun hudang nonton bola. Tuh digeser geser geser. Nu bisa ngageserkeun ti alam kholqi, ngaleungitkeun sifat rububiyah, ngaleungitkeun sifat bahimiyah, ngaleungitkeun sifat syaitoniyah, ngaleungitkeun sifat sabuiyah, hanya jelema nu geus ngageser perasaanana ka alam amri. Satungtung eta jelema encan ngageser perasaanana atuh akur bae nu ngomong nu ngawuruk jeung nu diwurukanana atuh akur bae. Pedahnya nama bisa maca Quran jeung ngahartikeun ai perasaanana mah akur bae. Ketika nyana resep kana dunia nu ngadengekeun resep kana dunia atuh akur ka resep nama. Ngan beda ieu mah bisa maca Quran jeung ngahartikeun ieu mah henteu. Ketika mustamekna teh ngeridit atuh nyana ge ngeridit atuh akur naon bedana. Malah mah dititahan ku guruna, malah guruna ge nitah mangmayarkeun tah nu mama kreditan can anggeus. Tah mah mama kudu diborgol tah mah. Mabombar borgol tah mah mama. Teu ngageser perasaanana atuh moal beres. Dakwah ka teuing adag-adagan moal bisa ngageserkeun perasaan. Anu tadina teu resep ka Allah supaya resep ka Allah atuh nu ngajakna kudu geus ngageser resep ka Allah. Ndek ngajak ekonomi nyanana encan paham ekonomi atuh macet. Ndek ngajak berpolitik nyanana teu paham politik atuh macet. Ndek ngajak ke Allah kudu geus ngageser ti alam kholqi ka alam amri. Kuari nyana berusaha ngageserkeun tina alam kholqi nu tadina galak jadi henteu berubah. Carana kumaha sih carana? Carana ngaleungitkeun perwatakan heula. Teu kaluar tina tilu minimal hiji zikir, nomor kadua tafakur, nomor katilu muraqabah, nomor opat nomor kaopat hidmat, opat rupa. Zikirna make naturan anu sesuai, tafakurna napakuran anu meunang ti guru, muraqabahna nu mana heula. Engke teh aya daerah daerah sugro, aya daerah kubro. Engke teh ngahidmat ka guru, cara ngahidmat teh lain cara ngahidmat nu biasa. Kumaha aya praktek hidmat-hidmatna. Tidinya lah dek ngageserkeun teh guru ngabejaan mata berwatek neuleuh kanu indah-indah geserkeun. Celi resepna berwatek ngadengekeun anu merdu-merdu geserkeun. Kitu kene irung watekna teh ngeresep ngambe anu sengit-sengit geserkeun. Kitu kene sungut ngeunah amat ladat amat anu ladat-ladat geserkeun. Leungeun resep amat anu hipu-hipu geserkeun. Lain hehe. Digeserkan. Jadi urang dek asup ke alam amri ti alam kholqi teh teu bisa langsung sabulan 2 bulan teu bisa. Perlu riyadhah tapa heula, napaan mata, napaan celi, napaan irung, napaan sungut, napaan beuteung, napaan dubur, napaan kubul, napaan suku, napaan leungeun. Eta teh kakarak alam kholqi. Sanggeus tadi alam kholqi ditapan, naiklah kana kolbu, latifatul kolbi tapan, latifatul ruh tapan, tapiatul sir, latifatul akhfa ditapaan ku urang, dibimbing ku guru, nu sebut guruna mursyid. Jadi teu sambarangan hayang ngageserkeun perasaan teh. Urang sok ngageser sorangan, urang sok ngageser sorangan, urang ieu. Mimiti urang keur diuk bae. Manggih aya awewe nu liwat irungna mancung putih, hi mantep oge tah. Disuratan ku urang males ngageser tatadina eueuh trisno di hate kuari atrisno. Mas Trisno ada di hatiku. Waduh. Berani urang lantaran geus ngageser perasaan anak, duit nu tatadina jang anak jeung pamajikan digeser pake mahugi. Ngageser perasaan. Nu tatadina tentrem cicing di imah kuari mah henteu tentrem ngageser hayang nganjang. Nu tatadina pakaian ge asal-asalan bae kuari mah lamun henteu diistrika ngajeripit seot teu daek make. Sapatu ke disemir. Eta gageser perasaan teh nu kos kitu ngaranna. Tah, urang mah lamun perasaan kitu mah tah mah teu kudu dibejaan, kabehan. Teu meunang man, teu meunang neuleuh jahe. Haju bae. Ieu mah ngageserkeun ti alam kholqi ka alam amri, nu tatadina kurang mengenal ka Allah supaya mengenal. Sanggeusna mengenal secara umur umum ngaranna ma'rifatul am, ngaranna ma'rifat awam, kuari karena ma'rifat khosoh digeser make cara nu tadi. Mulai kuari zikir, mulai tafakur, nganyahokeun heula kuari af'al Allah, asma Allah, ahwa naon ge sifat Allah. Ke kaharti dina afal bakal kaharti dina asma, kaharti afal jeung asma bakal kaharti sifat, di mana geus kaharti afal asma jeung sifat bakal kaharti dengan sendirinya zat Allah. Kuari mulai barang geus bener horeng man arifan nafsah arifa rabbah. Jelema nu mengenal diri bakal mengenal ka pangeran. Nah, kuari hayang ibadah ka Allah. Mulai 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 aya guruna ya. Mulai magahan amil we zahir nama ah, beres zahirna mah kos kitu. Batinna keur ka Allah. Mulai kuari ngaji alfiah mah ngaji alfiah bae set kalamun lalazun mufidun gaza jumasun nafil. Zahirna kos kitu, batinna ka Allah. Mulai ya, mulai tek. Ngaji kuari arkanul wudu sittatun, pirang-pirang rukun wudu iku nenem beres zahirna mah keur syarat batinna keur ka Allah. Mulai ya, aya nu nungtun ya, aya nu ngajak. Tad, kan? Urang ka ditu yuk ka desa kumpulan. Ka desa aya naon tuh? Kumpulan, aya kumpulan di balai desa bangunna cenah de konsolidasi, aya kiai di ditu. Nu ngajina kiai anu mikirnya na keke aing batal moal ka Allah na ieu. Aing batal moal. Henteu lah. Henteu kuat berarti nya eta. Kuat. Henteu lah kebae hasilna bae. Hasil ge hasil berita sih mah, hasil ka dieu bae heran aing mah. Oh, mulai kuat. Datang camat ka imah obrol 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 dikondisikeun ku henteu lah. Nu sejen bae mah teu bisa lah, kuat deuk ka Allah. Lamun ka dinya berarti belok. Datang usum pilkada teng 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 titah jadi tim sukses, dibere motor, dibere henteu henteu henteu, eh motor mah tinggalkeun. Henteu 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 ka Allah masalahna. Tuh, nu sieun mah lantaran pol deuk ka Allah aya awaik awaik gangguan-gangguan kuatnya na. Di desa kuat, kecamatan kuat, pilkada kuat, pilgub kuat dan lain sebagainya. Lah aing mah kajen teuing dahar jeung teri daripada aing dibabawa ku nu kos kitu. Mantep. Deuk ka Allah aing mah henteu rek ka dinya, henteu rek bumpar mampir aing mah. Mulai teh dedelean dijaga, dedelean dijaga embung neuleuh sebab deuk ka Allah pan can datang. Ai geus datang mah bebas, ieu mah deuk ka Allah can datang besi kaganggu. Dedelean kuari dijaga, dedengean dijaga. Geus atuh ana dedelean dijaga, dedengean dijaga, aambean dijaga, oomongan dijaga, embung ka mamana. Mulai geus di imah bae. Geus di imah ge boga pagawean lain sa di imah di imahna. Boga pagawean teh ngajagaan mata, ngajagaan ceuli. Deuk ka Allah, boga maksud deuk ka Allah dijaga kunyana. Mulai embung ka mamana. Jeung teuing di imah boga duit ge nu penting bungka mamana. Salah tante teh sih ngomong. Dek Allah. Mulai terasing. Terasing tuh. Aya fi ma'zilin dina uzlah, enggon uzlah. Jelema mah bareng ke masjid, jelema mah bareng ke mushola, jelema bareng ketika di tamuan, tapi beda batina. Nu ieu mah biasa aya di alam kholqinya, nama nek menuju alam amri ka Allah. Yes, gitu bae terus dek ka Allah, dek ka Allah, dek ka Allah, dek ka Allah. Pan Allah teh tara noler-noler pagawean manusia, si eta dek ka aing, haju nyaan dek ka aing, diangkat derajatna teng lain deui. Sinaran gua. Mulai geus teh embung ka mana-mana, embung ngaji jeung santri ge geus teu maksud jeung santri ge eta mah sakadar zahir be. Beda aya nu nuturkeun sanajan teu dituturkeun dek ka Allah. Santri teh teu jadi acuan dek aya dek eueuh sabodo eta mah. Sapirata mah ngajalankeun ngaji kos kitu dang nu penting mah dek ka Allah. Teu bangga santri loba, teu sedih ku satu dua tilu dek ka Allah. Boh kadanannya nama ku make menerima murid ajaran baru. Boh jauh tambah jurig tambah kos itu. Jurig tambah kos itu. Dek ka Allah tambah atuh tambah mampir ngaranna kos kitu mah teh. Mun aya pesantren menerima ajaran baru hubungi Habib Rozak. Ya, tambah nu kos kitu mah tambah. Mampir tambah teu datang ka Allah tambah. Salah teh henteu salah, ieu mah keur carita ka Allah beusi pacar nyalahkeun henteu. Ngan nyana aya di dinya di alam kholqi bae. Ieu mah dek ka Allah, carita dek ka Allah, mandeg di dinya. Tuh, mulai geus. Lamun diondang ngariung geus nu dideuleuna Allah bae, aing meunang ridho Allah henteu ieu. Meunang ridho Allah mangan berkat teu meunang. Bagi dua. Antara hayang berkat jeung ridho Allah, mandeg di dinya. Dicau mandeg dicau. Teu naek. Perhitungannya nah aing daripada ka ditu teh jadi ibadah mandeg aing dek ka Allah. Aing mah kajian diomongkeun jelema teu hayang aing mah muludan tinggal muludan. Ngocoprak teh teu ngagungkeun ka Kangjeng Nabi, urusan ngagungkeun urusan aing jeung Allah. Puguh aing di jero kamar ge teu ngagungkeun ka Kangjeng Nabi. Hakan ku siapa ngagung tah? Sia mah deuk neangan peperet kan. Sok haju kitu, lain haju kitu. Emang sia mah kitu. Tanyakeun ge ka Haji Pudoli, puguh kitu. Geus aing mah cicing bae di imah ge teu keur ngagungkeun Kangjeng Nabi. Bakal agungan nyana dibanding jeung ngareuyah-reuyah. Reuyah-reuyah mangan sakali doang, sajam 2 jam, nyana mah terus. Oh, dek ka Allah. Ha, mulai terasing. Terasing sorangan uzlah ngaranna. Uzlah dengan sendirina. Pembangunan alam sutra datang. Di dia bangunan, di ditu bangunan, di dia bangunan, di dia walah keluar neleping cek. Waduh, si amoynya putih. Kaganggu asal neuleuh bae salat jadi kaganggu. Nu tadina asyhadu an la ilaha illallah kadeuleuh ku mata hate teh Allah kuari mah ping-ping amoy. Kaganggu. Nah, ieu ku bae pindah ka leuweung deui. Dek dituturkeun mangga ku santri henteu mangga. Mantak konsepna teu kahartieun ku kabeh. Aneh dek ngembangkeun agama lain di kota endahan ka leuweung, bagaimana bisa maju agama? Dek ngomong naon urang? Mestina di tengah-tengah kota nyieun pasantren. Atuh kadeuleuh ku batur. Abeh berbagai kalangan teh bisa menikmati pondok pesantren. Tah di tengah kota bila perlu mah mun urang nyaritakeun kemajuan pasti kitu. Tapi lamun urang keur nyata dek ka Allah, aing kaganggu ku nu kos kitu. Pindah aing mah. Beneran nu di kota apa beneran nu pindah sih coba? Mau bisa ngajawab ente? Beneran nu di kota tah nyieun universitas, nyieun pondok pesantren modern, belah dia mudirun. Ah, ayo beneran mana? Da jeung nyana dibandingkeun anu pindah ka leuweung, hijrah dek ngilu dek henteu sia ka aing. Sabodo sia milu bae pagahan ku aing, teu milu bae eueuh masalah ja aing mah dek ka Allah. Beneran nu pindah tak ka leuweung beneran nu di kota? Teu bisa ngajawab. Teu bisa ngajawab. Lantaran urang datang ke alam kholqi. Ketika jelema nu dek berangkat ke alam amri pasti uzlah. Ieu Jang sorangan tapi deuleu kemangfaatanana bakal halayak rame sesuai jeung keikhlasan nyana. Ikhlas ikhlas nyana ieu teh 10%, engke bakalna 10% nu milu ka nyana di dinya. Bakal ngiuhan di dinya 10%, boga ikhlasna 50%, ngariuhan 50% di dinya. Boga ikhlasna 100% sajagat ujianan, tergantung keikhlasanana. Padahal tadi nama sorangan, tapi efekna bakal kakabehan. Nah, mulai ngageser di alam kholqi sorangan, kasihan jadi ke Allah. Ketika orang aya datang dunia, dunia dek naon sih aja aing mah dek ka Allah. Leutik bawa sok mumar mampir. Cak pudal bener oge sih. Datang kuari kitu jurik, jurik dek ka mana sia? Dek ngaganggu, ndek naon ngaganggu aing ge, aing mah dek ka Allah, sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Goblok sia. Hah? Emang aing sieun ka sia? Datangkeun bapak moyang sia. Bener bae datang 5. Hehehe, tolol aing mah lalagaan goblok. Teu sieun sebab dek ka Allah, sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Datang orai, orai. Dek ka mana? Ngagoda, ngagoda saha? Ngagoda ente. Aing mah teu kudu digoda tiba heula ge emang aing sieun ka sia. Anda kalau digoda. Moal sieun aing mah. Moal sieun aing mah digoda ku sia. Dek aing dek ngaleg-leg sia, leg-leg aing. Paeh cenah cek orai sia di jero beuteung aing. Geus aya tulisanana meureun aing di Lauhil Mahfuz kudu paeh di beuteung sia. Goda aing ku sia. Digoda terus direngkol awak aing. Awak kurang teh. Di dieu mah wayahna bae cek orai teh deuk dikencengkeun ieu beulitana. Kencengkeun. Reketa Allah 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 Allah. Nu kencang. Allah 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 Allah. Cek orai panas eta Allah Allahan bae. Modar sia. Dibalik ku ari mah ku Allah Allah aing paeh sia. Aduh ampun panas cek nyana panas. Indit orai. Mentak ente bezaya orai antepkeun. Asana paeh ente. Ulah kasa turut-turut nah. Sebab Allah Allah ente mah tiis ka orai. Begitu dia Allah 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 tiis sakieu sakumaha AC bae. Ye pandongeng kiai mah panas. Atuh lain deui Allah Allah itu mah ku hate sia mah ku sungut. Oh nya, jadi tiis. Mulai digoda ku dunia, mau aing mah. Digoda ku jurik tah teh sieun. Digoda deui ku hewan teh aing mah. Endek ka Allah mulai jelema ti kota datang ka leuweung. Tengah peuting, "Waalaikum." "Waalaikum." Naon aing mah keur ka Allah. Engke sakedeung heula ye. "Waalaikum." Aya naon? Pamajikan kabur. Atuh pamajikan kabur kunaon bebeja ka aing. Sia sia nu emang ribut, ribut cekan kabur. Dibawa ku batur beureun neangan deui bae. Yeuh, ka deui kiai. Bageulis tante, mun geulis titah ka dieu bae teh pamajikanna. Mulai berbagai-bagai urusan anak teu kaharti nyana eueuh akademina nyana eueuh jurusanana tetapi kuari jelema pada marenta tulung kunaon sabodo aing mah deuk ka Allah acara didoakeun manjur atuh urusan Allah teu di aku jadi ka Allah acara teu manjur sabodo diomongkeun sama kiai eta mah teu manjur sabodo sia deuk naon datang ka aing kumaha Allah bae geus hese nyaritakeunana ngageser kuari mah ti alam kholqi ka alam amri. Ninggalkeun alam kholqi geus eueuh perasaan naon kuari hiji be nga Allah. Ai ka Allah kumaha? Ka Allah mah keur salat teh inget ka Allah, ai di luar salat teu inget ka Allah encan datang ka alam amri. Emang kunaon? Ai keur salat ka Allah inget, ai di luar salat henteu ka Allah. Emang Allah leungit? Pan Allah na eta-eta keneh nu nyiptakeun ulang ti alam itu datang ke alam dunia, ke alam barzah, ke alam akhirat. Allah na eta keneh nyahoeun anu aya teu pernah eueuh, kidam teu pernah kaheulaan tuh. Mulai ku ari ka tauhid nu tadi ngan ku perasaan. Awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha. Kadeuleu ku ari mah ku mata hate teh Gusti Allah teh aya geuning Allah mah teu pernah eueuh, neuleukeun teu pernah teu neuleukeun. La ta'khudhu sinatu wala naum. Allah teh ngadenge teu pernah teu ngadenge Allah mah. Terus bae perasaan urang dirundung ku ayana Allah, ku denge Allah, ku nyaho Allah. Urang geus berubah ku ari ka alam amri. Ieu secara singkat bae dibongkaran alam amri nama lila. Kuari geus aya di alam amri. Nah, ieu mah ngan sakadar dek nyaritakeun jelema nu geus pindah ti alam kholqi ka alam amri bisa ngabedakeun ieu mah alam amri, ieu mah alam kholqi, etalah wali. Ketika can bisa ngabedakeun mana alam kholqi, mana alam amri ku perasaan anak eta mah nu kos kitu mah jelema TK teh kos urang ngabedakeun. Kos kitulah jelema anu ngageserkeun perasaan anak. Sabaraha tahun bisa ngageser tergantung kecerdasan anak. Namun masih keneh urang ka pasar neuleuh nu ngagantung resep keneh urang aya di alam kholqi keneh. Ketika urang ka pasar neuleuh Samarenda, neuleuh Tamer, neuleuh jubah, neuleuh macem-macem, geus teu kadeuleu dina kadeuleu ge ku mata ieu doang, mata hate mah geus teu deuleu, urang geus ngageser ka alam amri. Kuari mah geus teu kudu ka pasar, neuleuh mobil bae. Ketika urang neuleuh Innova hayang henteu. Henteu, emang kunaon bantah henteu? Teu kawerat. Atuh siap jualeun aya eueuh cek. Mun aya jualeun meuli atuh siapa lain alam amri, alam kholqina ge mah ngeblesek tah di dinya. Perasaan urang bakal akur antara mobil goreng jeung mobil bagus. Aing ge akur, akur kumaha? Dina pada teu boga aing mah nu goreng teu boga, nu bagus teu boga. Lain kitu. Neuleuh nu bagus sakitu, neuleuh nu goreng sakitu. Neuleuh nu rentulna baju di luhur pakaian sarua. Ketika asup ka pasar ditawaran eueuh nu hayang. Teu maksud jeung teu hayang bae. Tah lamun geus kitu berarti geus ngageser kuari perasaan ti alam kholqi ka alam amri. Waduh, atuh tah mah lain ku lain pagawean memeh dahar, dahar heula tuh sia. Lain lalaga. Nu mantak teangan sakabupaten Pandeglang, teangan sakabupaten Serang, teangan sakabupaten Tangerang, teangan sa-Jakarta aya eueuh nu ngageser ti alam kholqi ka alam amri. Aya saha? Aya mah aya ngan moal bisa kanyahoan. Ketika urang nyaho si eta mangmang lantaran biasa bae jelema. Mentak kapanggih di mana bae engke bakal berbeda. Nu engke nyana manggihan jeung bangsana deui, mungkin di masjid, mungkin di gunung, mungkin di Jakarta, mungkin bae di tengah sawah, tergantung nyana kondisina perintah ilham ti Gusti Allah. Itu mesti di masjid. Itu mesti di saya Maulana Hasanuddin, sugan Maulana Hasanuddin ulah kapanggih jeung si eta henteu. Oh, kapanggih dia keur di orkes. Aya orkes biduana sakaran nu laleta. Biduana sakara gegeraan atuh si api-api sia. Urang aya oh jeung bangsana nu mantak nu kos kitu mah kadang-kadang dihareup. Dihareup zaman nonton biasa we seuri teu nyaga wali horeng wali. Mantak besi aya kiai atau ustad nonton orkes nah ieu ge sing hade. Sing hade talian. Hese ngan tetep sanajan nyana di hareupeun orkes, sanajan nyana di hareupeun wayang, urang teh teu nyangka bahwa nyana maksiat aneh. Heh kiai anu aya di hareupeun orkes pamanya. Wah lain sanongton-nongtonna. Pan pan padahal mah nonton tapi ku urang ah lain sanongton-nongtonna tetep bae di lain-lain. Aneh. Urang mah pan teu nonton ge pajar nonton. Urang mah dibalik teu nonton liwat tong pajar nonton blon kan. Nyana mah nonton pajar teu nonton. Hese. Sebabnya nama geus teu maksud. Bedana nu nonton maksud jeung nu teu nonton maksud teu maksud beda saeutik. Mun nonton maksud mantes nontonna dongeng. Oh aing tos nonton orkes sabiduana. Sasakara teh sia ngomong atuh. Bau budak bujalna kadeuleu. Lelet jasa. Ngupahara ngeunaheun di sorana. Mun aya deui aing bejaannya. Tah eta kos kitu teh nonton. Ari wali mah nonton tas si mana ustad? Tas si mana nontonnya? Saha biruana dukanya. Cenah beja napan dihareup. Ih, jadi hareup mah dihareup bae teu neuleuna naon, teu neuleuna nya. Teu neuleu biduan teu neuleuna kos Haji Pudoli percis. Ya Allah ya Rabbi. Tuh, kos kitu tah. Kos si kitu sakar ngaranna Abuya Dahlan ki Dahlan tanjakan. Ketika kumpulan jeung bupati milu nyana, biasa bae diuk diuk dihareup, diajeng-ajeng biasa diuk. Ngan aju nyana mah BHS kos Gus Dur kerek biasa. Sedengkeun nyana titah ngadoa terakhir pan. Kerek. Ai urang mah puguh keur ngaji ge kerek ieu. Urang mah lain keur kumpulan. Ieu mah keur kumpulan. Ke geus terakhir bae. Acara terakhir doa penutup ialah Abuya Dahlan. Dihudangkeun nya kerek. Iya. Naon? Doa terakhir. Oh, doa geus agesan nya? Geus. Doa Allah. Mun ditanya tadi si naon nu diberi teu nyaho. Tah mun geus kos kitu masalah. Gus Dur, Gus Dur lamun diriungan langsung kerek. Gus Dur terkenal kerek aja Gus Dur mah. Kamari digor we keur kamari keur hirup keneh kerek we digor ge gana. Tapi ketika aya pertanyaan bisa dipertanyakan tak kayak Gus, itu kan kalau lagi kumpul-kumpul kan tidur. Tapi kenapa kalau ditanya bisa aja jawab? Wah itu sih urusan saya gitu. Atau hese aja Gus Dur mah. Ja kerek mah beneran nya nama. Saksian ya kerek mah aja nama. Tah geus sararese eta lah khariqun lil adat nu kos kitu ngaranna. Pindah ti alam kholqi ka alam amri. Sanajan hadir ge jajana mah geus lain dedeulean ka dinya, lain dedengean ka dinya, emang teu resep. Kok bisa hadir di dinya? Zayyin nafsaka bil maksiat. Tah nerapkeun zayyin nafsaka bil maksiat jang nyana. Lain jang ente. Ini ke mana ya? Aing dek nonton. Pan nonton zayyin nafsaka bil maksiat. Aing dek supaya kadeuleuna mah maksiat, batin mah heueuh. Atuh sia neraka ngaranna. Ya urang di hareupeun orkes ge ai perasaan urang ka Allah mah moal disiksa. Atuh bal disiksa sok di hareupeun. Oh, engke sakedeung deui urang bakal boga presiden tukang nyanyi. Oh, saksian ku urang biduan nu mana bae bila perlu teu make calana geus. Make ih kadeuleuan atuh bal kadeuleuh eta nu kadeuleuh Allah na. Sia mah seuri heran. Nu kadeuleuh eta na. Atuh bal disiksa, ya lain dele lain denge. Pindah ti alam kholqi ka alam amri. Eta panjang dongeng. Nah, deuk ngageserkeun alam kholqi ka alam amri ti awal ngageser awal ngageser kudu aya nu nungtun nu mantak ge. Tah eta teh bakal ngageser engke ge kos urang hayang nyieun kitu kolong. Ulah dicita-cita ku kumaha nyieun bae balik engke kolong aya sorangan. Ieu ge sarua si urang deuk maca Quran, ulah nyaritakeun maca Quran atuh alif ba ta alif jabar ba jabar engke ge bisa sorangan. Hayang bisa maca kitab atuh amil bae baca jeung jurumiah, geus bisa amil jurumiah terapkeun bakal bisa maca kitab. Ieu ge sarua tungtun ku guruna ieu kieu ieu kieu ieu kieu ieu kieu bakal maripat sorangan. Ye atuh kos kitu jijah heuh nya atuh heuh meureun dongeng ieu tah mah. Ya hese ka ditu nama. Tah ieu ngageserkeun ti alam kholqi ka alam amri teu sambarangan. Moal diangkat jadi wali jelema mun can bisa ngabedakeun mana alam amri mana alam kholqi. Wa amma syariat.